Sugan laku lah ieu dagangan aing. Bismillah. Mu, naon eta? Bacang tik. Maedan bacang cenah, aing nanya bener-bener. Atuh sia teh ya, katempo meureun ieu donat. Pake nanya naon di ieu. Oh sih, tapi maksud aing eta si endek naon donat loba kitu, kus endek jualan bae. Puguh heueuh aing rek jualan tik. Endek jualan, aing teu salah denge mu. Beneran, geus geura meuli sia. Kudu karunya ka aing keur butuh duit tik. Geus ge aing meuli. Berahaan emang? 2000-an tik. Oh. Geus ya. Beli goceng menang tilunya. Ih sia mah tika kudu bae ditawar dagangan aing. 1000 doang ge nawarna. Endek moal ya. Haus kayu cokot, itu hitung panglaris be. Ya. Gitu ke. Ieu donat jeunan sia apa lain mu? Iya dong, aing nang nempo di tutorial di YouTube tik. Wih, jauh sih hebat. Aing teh ya, letik-letiknya pinter. Geusnya, sia cicing heula be di dieu gerakan donatna. Aing dikeliling heula tik. Oke, kayak nyusul mu. Oke. Ija heueuh. Ngeunah donatna mah, bisaan si Mumu henyeun donatna. Kopi mang. Ayo lagi. Padilah ih benyo teh heula. Ih, alung jak leutik-leutik. Padi kada. Pahit. Kos nempo mamang. Kan. Mang. Si Mumu tuh, si Mumu tuh. Ai, hojo. Mumuge moy. Neka mana? Kadira ya? Wah, ada si sandal di si Benjo tuh. Mana tamu? Iya, aing keur jualan donat, Dil, Jo. Wow, jualan donat. Beli mang beli. Tah, sia main kita beli-beli bae. Benjok hayang mang. Nyaho Dil, beli atuh. Ngopi jeung donat mah ngeunah sia. Lain ngeunah-ngeunah deui, tapi mantep jasa. Baradiditan kita mau donatna. Murah kok, cuma 2000-an doang. Ih, 2000-an. Biasa lagi 1000 udah pas gitu mah di pasaran mau. Beda ieu mah, dijamin mantep donat buatan aing mah. Tuh, ngabolongan lagi rapi. Lah, mu, ngabolongan donat ieu gampang. Ngabolongan saya ge bisa mah. Ngabolongan aing. Heeh, ngabolongan sia. Indeks ya. Hayo pengen bolongan ka dia. Tayang, dasar otak mesum. Ngomong ke naon sih? Benjok teu ngarti. Nyaho tah mama sia ngomong sama mana? Jundek mal ieu. Mang beli. Ih, aing. Aing boga duit agen 2000 doang, Jo. 2000 doang, Dil. Oh, mu. Mang, atuh lamun boga duitna 2000 doang mah, cuma meuli hiji doang meureun. Kalau tanggal be mu. Embung. Mau kabalikeun modal aing aya di utang mah. Kajeun mu, besok dibayar, ho Mang. Oh, mu, itu kan dibayar 2 kali lipat. Embung, geus lah itu boga duit mah ini keliling deui. Anggas ge, aing meuli ya hiji. Ih, meuli donatna hiji doang ge Mang. Duit aing 2000. Anggo satu aing dek keliling heula. Mu, dek ka mana? Di dia bela. Nuk naon aing di dieu kebel-kebel sian ge malah datangan hiji. Atuh di dia bela, urang papareli heula ayo. Nah edan. Emang aing awewe naon dasar otak mesum. Ih, sama mu, gemoy. Lo ka mabur ih. Mang, diekeun eta donatna jeung benjo. Atuh engge hayang. Ya bagi 2 bae. Moal seueuh atuh Mang, benjo aya sapotong hewang mah. Lamun hayang seubeuh mah, ieu donatna kejoan ku sia Jo. Emang ngeunah gitu Mang, ngadahar donat dipake jeung kejo. Nyauteun lah. Beh, mantep jasa Jo. Enak Mang. Enak jasa pas nyelebeng si Mumu. Oh, tah. Mang, kok dicokot deui? Anyang keneh Jo. Kadiekeun Mang ih, eta mah jatah benjo masa di Mang geus dihakan kan sapotong. Anyang keneh geus cicing mah. Diekeun Mang benjo hayang Mang. Ih, Mas Andi udah akan kabar aing mah. Mang, udah akan Mang. Bener. Bek, aing ngadengi masih dibawa berobat tuh ke rumah sakit. Bener tuh eta, Bek? Beneran tip. Terus kuari kumaha Mas ya? Alhamdulillah geus cager ayeuna mah. Oh, syukur atuh aing geus cager mah.
Oh, emang kamari kemana gitu sih ya? Kamari aing ti ditu dinu hajat bebantu, dulur aing hajatan bek. Oh, Jo, cek wari mau nyumbang tah ka aing. Nyumbang naon bek? Kan kamari budak mah patungan, nyumbang jeung biaya berobat mah aing. Sia mah henteu, geus kuari segera nyumbang ka aing. Embung masih nage geus tager, endek jeung naon deui sia minta sumbangan ka aing. Atuh jeung naon be, pel aing geus aya mah. Lah jeung jajan meureun sia mah. Atuh kan lamun dipake jajan pasti jaga bakal ngakan meureun pel. Bung lah. Seguraan ih. Embung. Pelit teh, bodo solider amat. tere budak. Udah amat ih, masih nage geus tager, tali mah masih kena gering. Karak mah aing yo ngilu nyumbang ya bek, aing nyumbang jeung masih ayo kitu berobat. Karak mah. Pelit. Nah, ayo budak tuh. Tarik nah. Bek, tip jajan donat yuk. Mu sia jualan donat tah. Heeh, aing keur jualan donat. Gram meuli ge, dijamin enak kok donat aing mah. Beraduitan mu. Murah tip, cuma 2.000-an doang. Mahal lah mu 2.000-an mah, 1.000-an be ho. Nyaho mu, kayak dibeli ku si Latif 1.000-an mah. Embung lah, leutik untungna dijual 1.000-an mah ih. Hei! Hei, Mang! Besar Mang Edan! Oh! Aduh, dagangan aing. Tuh si Benjo mu nu malebet dagangan sia mah. Benjo! Ih, Hampuramu, Benjo teh sengaja. Benjo niatna nak malebet Mang Sandil. Malah kena dagangan sia. teu ngarti aing mah, ganti rugi sia bayaran kabeh tuh donat aing. Bayaran kabeh. Oh lah, jadi donat semumu geus kotor tuh acak-acakan dihandap. Nyaho gantian sia. Benjo teh boga duit. Mang, bayarkeun Mang. Aing teh boga duit teh dibayarkeun ka aing. Terus kumaha ge Mang? Teu nyaho lah ieu urusan sia. Sia nu salah sia nu tanggung jawab, Jo. Geura bayar Benjo nggak mau tahu aing mah. Aing keur teu boga duit, Jo. Mangkan aing jualan donat ge. Malah donat aing nah. Mage, Benjo jadi bingung. Kumaha ge, geura bayar. Oh, Benjo boga ide. Ide naon? Apaan tuh? Benjo ngalunjak sia geura bayar heula Benjo. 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 Ih. Benjo. Waduh. Eta si Benjo lamun beunang ku si Mumu, dikumahakeun ya ku si Mumu. Atuh mata digulai merendil. Atuh digulai mah aya hayang bek. Komo siring tindihan mah mantak resep meureun. Lain resep del, nu aya mantak gepeng si mumu ditindihan ku sia mah. Nyaho, awak segede bagong ge. Itu bek ngaledek. Tuk ngaku tuh Dil, kali-kali ngaledek dia. Gelut ke. Latif ngadu ya. Tupang meureun. Cewani. Wani? Cewani bek. Ayo sia wani ka aing. Enggak tahu ani. Jual doang. Mang. Mana sih ini udah. Benjo. Ih. Tika, sianya anu nendang bola. Hojo, hampura, aing teu nyaho si aya di dinya. Tika on he. Atuh lagian si anduk naon aya di dieu? Aing keur nyompot pogu. Nyumput, Jo. Tik, aing keur diudag-udag si Momo. Kok bisa, Jo? Emang kunaon sih bisa diudag-udag si Mumu? Jadi kieu Tik, tadi kan Benjo udag-udag Mas Andil. Terus Mas Andil dipalebet ku Benjo make sendal. Terus sendalnya kena dagangan si Mumu. Aju be donat acak-acakan kena tanda kabeh. Ai, karunya amat tuh si Mumu. Ganti rugi lah si Jo.
Tika, orang Benjo naga boga duit, lamun boga duit mah aku Benjo geus diganti. Ih, sia mah ku aya beong ko Jo. Karunya eta si Mumu mentak rugi eta mah. Kumaha deui getik? Terus kemana ge si Mumu na ku ari? Teu nyaho. Tadi mah udah Benjo ka dieu, tapi yang lewat bae ka dieu. Kemana meureun? Honggus ayo ge tangan heula si Mumuna. Ih, embung lah, Benjo mendek balik bae, Benjo masih dikukumakeun ku si Mumu. Moal Benjo, honggus ayo. Embung Tik. Ih, ayo Benjo. Tolong Benjo dek diperkosa. Heh Benjo, lama seret sih aing ngomong heh. Maaf Tik, salah ngomong. Maksudna Benjo dek ngomong Benjo dek dipaksa, malah ngomong diperkosa deui. Dasar jelema oon, paja batur mah bener naon mun ngadengeun. Oh, maaf. Saya. Ih, Tika. Tika embung. Ini Benjo ih. Tika Ih. embung. Kemana nya si bayi gede lompat nak? Kok sih? Geus mah engker butuh duit. Dagangan melacak-acakan deh katanu. Geus kieu mah neangan duit kemana deh ya aing? Jo, siapa berenang tak aku si Momo? Toh. Juga mana si Mumuna, Jo? Mana Benjo nyaho, Benjo ngeneangan ya jeung si Tika. Neangan. Oh, karunya eta si Mumudak gara-gara si Benjo ta daganganna jadi henteu laku be. Nah, gara-gara si eta. Nyeri kalatif, Mang kalatif teh galak. Kudu teuin lah. Ih, Mang Sandil. Mamang geus teu sayang deta ka Benjo. Ento, aing kuari mah sayangna kasih Momo gemoy doang. Dasar Mamang lebay. Mau kolot-kolot lebay. Bodoh sirik eta sirik. Geus ayo ih tangan si Mumu. Oh, yuk. Ayo, Cak. Itu tuh si Mumuna tuh. Kedendak. Sedihin amatnya si gemoy aing. Heeh. Kayaknya emang manehna keur butuh duit jasa ge, makanya sampai jualan donat ge. Emang Tik. Tadi kan manehna ngomong ke kami bahwa manehna keur butuh duit jasa cenah, makanya sampai jualan donat ge. Ho, tabek. Heeh. Ai, karunya amatnya. Emang manehna butuh duit cing naon gitu? Teu nyaho. Mana keur muriang meureun, haju manehna butuh duit, jeung meuli obat. Kok cerita kemari ka Subek. Bisa jadi, Jo. Saya ge sampurkeun heula ge yuk. Ayo. Mu, Benjo, keur ganti rugi sia bayar kabeh donat aing. Hampuramu, Benjo teu boga duit ayeuna mah. Kebae ge nya lamun Benjo boga duit, bae ke Benjo diganti. Angger butuh duit lagi ayeuna Benjo. Ih. mu, emang sia butuh duit jasa gitu ayeuna? Oh, Tik. Emang sia butuh duit beraha gitu? 50.000 doang sih, Tik. Oh, aing aya komu sakitu mah. Yah, jeung sia. Iya beneran Tik jeung aing. Heeh, mu. Tadina eta duit ku aing jeung meuli kuota. Tapi teu naon lah, gampang aing mah jeung sia bae, sia keur butuh jasa kan? Heeh, nuhun Tiknya. Oh, geus kieu, aing dek meuli kuota heula atuh. Dek meuli kuota. Oh, soalnya HP aing di kamari eueuh kuotaan Tik. HP eueuh kuotaan mah karso. Jadi sia ti tadi butuh duit eta jeung meuli kuota. Heeh. Eta sia kirain aing mah jeung naon gitu, orang jeung meuli kuota. Nyaho dikira kami mah butuh duit, bisi emas keur muriang doang, bisi eueuh duit untuk berobat. Naon sih orang mah aing cager kok. Tik, nuhun ya. He Mumu. Ini parah ini. Hidak, kumaha ieu aing hayang meuli kuota. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Baso pentul. Mumu, dia geula duit aing. Mumu.